manijtama'a fihi salatu khisalin bahwa insanun kamilun gitu kan ya. Ulangi. Manijtama'a fihi salasatu khisalin di mana jalma kumpul tilu perkara. Di mana-mana tilu perkara kempel di hiji jalmi contoh diurang insyaallah bahwa insanun kamilun cenah eta teh insan anu sampurna ceuk saha mungguh Allah ya. Urang hoyong jadi insan kamil, insan anu sampurna mungguh Allah. Lain rokok ukur ngarokok we sampurna teh nya. Urang kudu jadi insan kamil indallah. Nah syaratna hayang jadi insanun kamil teh insanun sampurna teh kudu kumplit tilu perkara. Naon cenah? Nomor kahiji nyaeta naon? Sihatul i'tiqad nya. Naon sihatul i'tiqad teh? Bener akidahna. Bener patekadanna. Kumaha hartina bener patekadan teh? Aqaidna aqaid urang, aqaid ahli sunnah wal jamaah. Nah aya itu akidah lain ahli sunnah wal jamaah seueur sakumaha parantos dibahas berulang kali sabab umat Kangjeng Muhammad anu ngaku muslim teh bakal jadi 73 anu 72 golongan eta berarti akidah teh teu bener. Mu'tazilah, Khawarij, Syiah, ya, Mujassimah. Tak eta nu teu balener tadi. Urang ahli sunnah wal jamaah. Jadi sihatul i'tiqad teh kudu patekadan ahli sunnah wal jamaah. Cirina patekadan ahli sunnah wal jamaah nyata anu sok ngucapkeun atawa anu sok pujian atawa anu sok boga naon kitu geunan talaran wujud tidak da cek batur mah taya wujud kidambah kok sagala nahaonan ka olok-olok batu sagala. Urang ngumpul eta teh ahli sunnah wal jamaah ngumpul. Jadi nu ngecapkeun wujud kidambah ka mukhalafah jeung sabangsana eta ahli sunnah patekadanana. Sahabat mah teu aya patekadan hartina saperti kitu. Nekatkeun kana ai Allah wurud dengan sagala make kudu ditatabuh sagala wujud kidambah kok. Teu aya batur mah. Nah eta patekadan ahli sunnah wal jamaah nekatkeun kana wujudna Allah terus tafsirkeun katerang kana dalilna ilang bara kudu dalilna kudu terang kaya sanajan bari dalil ijmali sabdi mana-mana jalma mukmin tapi teu terang kana dalil-dalilna aqaid eta teh cenah naon disebutna iman naon cenah iman ta poho deui wae nya. Pan iman teh sabaraha rupa urang tes. Iman teh sabaraha martabat? Podenya. Kahiji iman taklid, kaduana iman ilmu, katilu iman iyan, kaopat iman hak, kalima iman hakikat. Aya limanya 5 martabatan. Cepina sapinah aya hiji iman taklid artina iman taklid teh iman sakadar ilu-iluan ka batur ya batur mangkat ilu mangkat ka mana teuing manut ka batur we sakadar taklid ilu ikut-ikutan teu nyaho batur rek ka mana teu nyaho hartina tujuanna ta iman taklid teh kitu jalma anu iman ka Allah, iman karena wujudna Allah, iman karena bakokna kana langgengna Allah, karena mukhalafah lil hawadis jeung satuluyna. Ngan lamun ditanya teh mah naon siap dalilna pangna nyebutkeun Allah wujud teuing da euy cenah we cek ustaz. Naon atuh pangna percaya sieun lamun teu iman cenah kafir, anak kafir bakal ka neraka. Kan sakitu-kituna ta eta iman taklid. Ya, kumaha iman taklid? Maka lamun cek seorang ulama Syekh Sanusi, Imam Sanusi, iman taklid masih sarua jeung kafir we di akhirat nanti. Naudzubillah eta kaul paling berat eta. Saking manusia mukmin ulah tarikeun ka iman taklid wae.
tapi nurutkeun seseueurna ulama henteu aya sarua jeung kafir mah da asal mawa iman sanajan bari satungtung buuk tetep bakal salamet hartina bakal salamet teh bakal aya jaitanana ka surga ngan pada di neraka teu 500 taing teh 10 tahun mah ngan bakal we tungtungna bakal aya jaitanana lamun imanna kacandak. Matak saur seseueurna ulama tetep disebutna mukmin keneh ngan mukminna mukmin asin ya mukmin asin mukmin an dosa asin mukmin asin uyah mukmin dosa ana dosa berarti eta ku terangna kana dalil teh dosa hukumna matak ana dosa lamun teu kenging fadl Allah teu kenging syafaat Kangjeng Rasul wayahna we digodong heula di neraka naudzubillahi min sedangkan bujeng-bujeng digodong puluhan tahunnya urang ya Allah kapetelan ku minyak goreng geuningan geus sakeremengan karek ku perepet jio geuningannya koba digodong di neraka naudzubillah ta eta mukmin asin naon sababna sabab ku Allah dipasihan akal di dunia kok kunaon eta akalna teu dipake berpikir kana dalil-dalil akal itu kan ukur dipake mikirna teh kana sawah batur we hayang kabuli kebon batur we hayang kapemilikna ai kana aqaid selain cek Allah urangnya mata wayana sia dibebaskeun heula kana neraka naudzubillah ta eta dibasakeun iman taklid sabab iman taklid mah ceuk ulama lir ibarat jalma di bobodo kumaha jalma di bobodo pan urang loba taklid geuningan nya teuing nyaon teuing naon padah we ku batur disingsieunan atau dibere sesuatu milu we nya padahal teu nyaon-naon batak loba geuning baheula gitu dulur-dulur urang anu tulis tonggong teh geuning PKI nya teu nyaho-naon dituliskeun pada diajak kumpul milu we kali tulis tonggong milu we teu nyaho-naon teu nyaho tujuan kumaha tadi nya mata kurang odong teh tamatak iman taktik ge sarua jeung di bobodo siapa yang lamun henteu percaya dina cirokas ieu orain temak sia ku aing kulantaran sieun ditemaknya percaya we pek sia lamun teu percaya Allah wujud sia ka neraka daripada neraka saeunang-eunang percaya we lamun ditaros teh mah naon atuh pang dalilna nya teuing eta naudzubillah ta eta iman taklid ditinggalkeun iman taklid ulah cicing we nya taklid ilu-iluan ka batur kumaha atuh nyata urang kudu iman ilmu hartina iman ilmu teh nyata iman bari jeung ilmu nyaho kana dalilna naon nu diimankeun imankeun kana wujudna Allah sabab urang terang kana dalilna naon pangna urang ngimankeun kana wujudna sabab aya dada melan sakitu we cukup terang sakitu sabab aya dada melanana atawa aya urang aya makhluk pati-pati aya makhluk meureun kudu aya khaliq kudu aya sang pencipta sang pencipta nyata Allah berarti nepelakeun Allah teh wujud eta dalil disebutna ta iman ilmu nu kitu war terus kidamba ka mukhalafah lil hawadis jeung satuluina tah iman ilmu disebutna iman ian tak wajib tak iman ilmu tadi diusahakeun ku urang sangkan menghindar urang tina iman taklid iman ian maka teu wajib ku urang diusahakeun ngan lamun diusahakeun hade naon iman ian sabari iman ian mas sajaba geus iman ilmu teh maka hatena selalu muraqabah ka Allah iman ian jalma nu iman ilmu tuluy-tuluyan ibadah bari hate selalu muraqabah hartina muraqabah teh hate anu selalu dipencongkeun ka Allah Subhanahu wa taala salemut kasalian Allah buru-buru zikir deui emutkeun deui ka Allah asal hate mencong kasalian Allah buru-buru lempengkeun di sina emut ka Allah tatuluy-tuluyan kitu eta muraqabah cek bahasa urang mangintip-intip muraqabah teh hate selalu diingatkeun ka Allah Subhanahu wa taala
Itu iman ian batak di iman iman berarti geus tingkat aulia, tingkat wali pertama. Sawali ge pan hartina beda-beda pangkatna. Eta tingkat wali geus iman ian mah sabhatena selalu muraqabah ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta anu geus pangkatna disebut pangkat ihsan. Iman, Islam, ihsan. Sabaran ihsan teh anta'budallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah fa innahu yaraka. Ihsan tangaranna. Ngaran ihsan teh anta'budallah anjeun nyembahna ka Allah ka'annaka tarah lir ibarat anjeun teh ningali ka Allah. Ta eta mah musyahadah eta walina. Di mana hate geus kaya-kaya ningali ka zat Allah mah musyahadah. Artina mata hate teh kaya-kaya geus ningali ka Allah. Kaya-kayana teu beda jeung urang hartina di mana-mana ayeuna itong jauh urang deungeut teh ka dieu. Kari-kari pan imah urang teh golodog teh pikeun ka dapur butut katingal hate urang. Saking ku urang hartina geus bener-bener muraqabahna geus bener-bener patula patalina jeung hartina perkara anu dipika membeut urang ngomong. Maka hate selalu kapencrong ku hate. Nah, para ulama oge termasuk urang insyaallah bakal kitu. Di mana geus musyahadah berarti seakan-akan hartina urang teh ningal hate urang kana zat Allah. Anu mukhalafah lil hawadis tapi teu meunang dibayangkeun Allah maka teh mukhalafah lil hawadis ieu teh bisa disarupakeun jeung sesuatu nya. Nah eta musyahadah batak di mana geus makom musyahadah eta walina wali beh luhur matak di mana-mana ibadahna ge gurus ya anu tadina karasa nyeri dipake salat jadi teu nyeri nu karasa bingung di mana salat jadi sagala rupa penyakit dunya teh dipaka di mana-mana hartina keur migawe ibadah ka Allah aya keur salat leungit eta geus makom musyahadah. Atuh encan tapi kalinya lamun can sabikeun ka musyahadah atuh berarti kade ka innahu yaraka. Kade lamun anjeun can tapi kana musyahadah kade atuh muraqabah. Hartina fa innahu yaraka kade sing emut ingetkeun ku hate yen Allah teh nu mencrong ka urang. Takilang bara urang mah atuh di luar ibadah. Cik atuh dina ibadah mah mudah-mudahan dina salat urang salat urang teh keur dihartosna naon dipencrong ku Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya anggota pang-pangna khususna hate. Khususna hate urang keur dipencrong ku Allah. Tangke di mana geus salat geus saperti kitu maka insyaallah engke bakal merambat kana seluar di salat oge bakal muraqabahnya. Mudah-mudahan dugi kalebah dinya amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Eta muraqabah, eta makom ian, makom ihsan. Jadi ngaran iman ian teh nyata iman jalma anu geus hatena selalu muraqabah ka Allah Subhanahu wa taala. Di mana hate geus muraqabah ka Allah, maka di mana hatena geus bersih berarti anggotana ge bakal bersih. Sakumaha wasiat ulama teh aya. Wasiat ulama jeung para ulama nya bersihkeunlah hate anjeun. Allah tanggung jawab kana ngabersihan anggota kana diri anjeun. Lamun hatena jalma bersih insyaallah berarti sakabeh pagawean jeung sakabeh anggotana ge bakal nurutkeun kana sakumaha pitutur ti Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dina sagala rupa ibadahna ge bakal disiplin ya. Urang karek diajar disiplin zahirna wungkul ya pake anggoan urang di mana salat kudu kieu. Berarti karek disiplin zahirna urang insyaallah mudah-mudahan tapi disiplin batin. Kan di mana-mana jalma zahirna geus teu bener ibadah salat yang make kaos wungkul. Ngaji pakai kaos oblong wungkul eta mah batin lagi acak-acakan jelema kitu mah. Ciri sabab zahir ciri kana batin. Di mana bersih batin zahir lagi bakal bersih. Itu tanggung jawab Allah Subhanahu wa taala. Tapatak iman ian komo kadituna iman hak mah. Eta mah geus makom musyahadah. Aulia anu tingkat atas. Komo iman hakikat mah moal aya iman hakikat kecuali para anbiya, para rasul. Iman hakikat ngaran.
Nah kembali mata pertama hayang jadi insanun kamilun, insan anu sampurna di sisi Allah kahiji sihatul i'tiqad kudu bener patekadanana yakni patekadan ahli sunnah wal jamaah ulah nyeleweng sok komo zaman kiwari ya Allah rongrongan jeung rintangan ka urang ka ahli sunnah wal jamaah sanes lumayan paham-paham hartosna Mu'tazilah, paham-paham Khawarij anu geus lemrak ayeuna teh. Nah kadua hoyong jadi insan kamil teh naon cenah husnul muasyarah. Husnul muasyarah teh alus reureujeungan. Reureujeungan teh jeung saha ai mungkin reureujeungan bukan hanya jeung jelema unggul pang-pangna urang reureujeungan jeung Allah sabab innallaha ma'ana. Allah selalu menyertai orang. Rahmat Allah maksudnya atau pencerongan Allah. Nah maka berarti seorang mukmin anu sampurna iman, anu insan anu kamil, maka pasti dina muasyarah cara bergaul pasti bakal nohonan karena sakumaha ceuk keterangan. Samual bisa alus muasyarah. Lamun urang berarti henteu nohonan kana pitutur ti Kangjeng Rasul, piwuruh ti para ulama. Nah, husnul muasyarah hiji bersesama keluarga. Pertama, urang kanu jadi bojo ka urang ka saluhureun ka kolot ka urang ka anak ka urang. Terus berarti kasaluar keluarga kudu kumaha carana pan aya tata kramana adab tata kramanya dina kifayatul mubtadi'in yudupan winci adab tata krama jeung saluhureun adab tata krama jeung sasama jeung sahanapeun saluhureun imadina ilmu wa imadina umur geus saluruhna dunya mah tadi itu kade kitu nya. Nah eta husnul muasyarah bakal lebih deui husnul muasyarah ka Allah. Hartina husnul muasyarah ka Allah berarti geus sesik urang disiplin urang dina waktu ngajalankeun ibadah ka Allah. Kitu we heula. Hartina disiplin warok dibarengan ku api. Salat kudu kumaha ceuk Kangjeng Rasul sakumaha tos dibahas. Di mana urang hartina nohonan kana saku petunjuk para ulama ti Kangjeng Rasul. Nah eta berarti salat urang teh keur ngarejeung ka Allah teh berarti anu hade husnul muasyarah. Atak imam jeung makmum jeung imam pasar manusia dina salat teh pan husnul muasyarah kudu aya. Sakuan geus dibahas katak di mana-mana urang nohonan kana sakumaha kamisianana dina salat teh eta garana urang lamun jadi imam husnul muasyarah ka makmum. Ya, urang makmum pada makmum hartina lamun nohonan kana salistina hartina kana sakumaha keterangan sakumaha pelaturan aya ning urang ulah abong kana jadi atawa di mana urang jadi makmum kari-kari babacaan tarik sehingga sagedengan urang kapikeun ka kaweureun tah eta teh goreng reureujeungan sabab berdisiplin mata kaganggu ka batur imam ka makmum kudu kumaha kudu tahu diri kudu tahu sikon atawa sanajan bari hartina geus jeung jalma nu geus maot husnul muasyarah tetep aya keterangan ceuk dina agama. Batak dugikeun ka di mana-mana aya jalma nu maot buru-buru dipulasara. Eueuh tungguaneun buru-buru kurebkeun sarjan penting lamun mungkin lamun imkan nya. Lamun imkan aya hujan kitu baru teu imkan atawa aya loba jelema. Tah eta berarti husnul muasyarah urang jeung mayit. Ya, ulah tapikeun ka di mana-mana hartina nyolatan mayit ya 8 jam tahlil bari jeung nangtung atuh nyieun cokor papan teu bujeng-bujeng hayang bujeng-bujeng khusyuk bujeng-bujeng karena Allah abah we nu aya kobok ampoan mah ibu bar teh ampoan pan teh ku lutus kobok teh pan can karena Allah gitu nya tah berarti teh husnul muasyarah kudu tahu diri sikon mata kumaha cek keterangan agama gitu. Kayak tahlil sa 8 jam masuk batas ngumpulkeun atawa engke sugan mayit teh pan komo lamun mayitna mayit saleh sakumaha dina kita riyadhus shalihin diuningakeun gitu buru-buru kaula anterkeun naon sabda geus ningali kana naon anu bakal dirandapan anu bakal dipasihkeun ku Allah ka anjeunna hayang buru-buru sadegan urang pan terang eta mayit teh mayit khoer mayit hade eta mayit goreng pan terang kumaha lamun mayitna mayit hade
tak berarti urang teh berarti sarua jeung milaraan lamun diingkeun komo teh pikeun kasok aya kalana mayit maot asar can dimanian keneh wae nungguan isukan dimanian garelokan tah. Urang lamun urang bobolokot pas di sawah contohna hege teu buru-buru mandi kumaha tah urang kareunang beunang. Urang boga hadas gede teu buru-buru mandi coba sok. Kamu datang semah hege urang pan arek nginum da aing boga hadas gede ai teu nginum pan aing kubejarkeun deuging ku semah pan teu kudu nya. Kareunang teu berarti sarua mayit tak buru-buru manian nya ulah diantep can dimanian-manian acan. Eta berarti kurang naon teh husnul muasyarah jeung mayit. Komo bisa aya jalma nu hayang nyolatan pan buru-buru. Moal milu berjamaah manehan aya ka ditu arek haditu bari tapi nyolatan hayang tapi eta si ibakan meureun bisa. Teu bisa disolatan ai can diibakan masa syarat sah salat ka alal mayit teh di banda mayit parantos diibakan ai can diibakan teu bisa disolatan kan. Geus ai can diboehan onaman. Pokok penting berarti wajib urang salat sah salat alal mayit teh di mana geus diibakan mayitna. Eta disebutna husnul muasyarah sanajan bari jeung mayit. Gitu. Bujeng-bujeng jeung sesama manusia pan urang jeung hewan ge aya tata cara muasyarah. Ya, urang boga domba, urang boga hayam dan sebagainya kumaha carana urang ingu-inguan. Naon sabda-sabda tetep bakal dipertanyakeun ke di alam akhirat. Bakal diproses tetap kurang naon wae oge ujung-ujung perkara nu tohaga sepira apapun tetap bakal aya pertanyaan di akhirat. Tah di mana-mana husnul muasyarah manusia hiji jeung Allah oge jeung manusia oge jeung makhluk Allah yang lainna maka nomor kadua geus dimiliki tah proses kana insanun kamil kakarak nomor katilu. Di mana geus husnul muasyarah miliki nomor katilu naon tahdhibun nafsi. Artinya tahdhibun nafsi teh ngabersihan jiwa. Ngabersihkeun hate sakumaha tadi, ngabersihkeun hate tina rodail, tina regen-regen kamanusiaan. Sabab sifat kamanusiaan teh nyata urang nya ria teh, ujub teh, takabur teh, eta nambleng ka dina hate urang. Di mana sakalian urang migawe kahadean hayang we pan kaoner ku jelema mah nya. Kurang-kurang nama sok. Tah eta teh rodail disebutna. Sifat basyariah, sifat kemanusiaan anu bakal hartina ngahalangan kana lulus banglusna urang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Henteu ria ujub, hartina ujub teh berarti amon sorangan. Padahal ting ditarima, ting henteu ibadah urang teh hoyo geus beunteun sorangan asa pangalusna. Teu ujub takabur rasa maneh nempo ibadah batur goreng ulas. Takabur adigu naudzubillah eta sifat-sifat hartina nu tercela. Nah eta tahdhibun nafsi anu sakuman geus dibahas anu hubunganna jeung eta mah ahli tasawuf eta dibasakeun tahdhibun nafsi teh ceuk dina pan tasawuf disebutan naon cenah? Nya eta naon? Tahalli. Disebut tahalli teh aya tahalli, tajalli teh apa kita tasawufnya sok apalkeun. Tahalli hartina tahalli teh nyuwungkeun ngaleungitkeun sifat-sifat anu tercela anu sok ngancik dina hate manusia. Tahalli ngaranna eta tahdhibun nafsi teh ngabersihkeun jiwa, ngaleungitkeun sagala rupa kotor dina hate, ujub takabur, hubul mahmadah, hubul jah, bangsa hubu-hubuan kitu kabeh. Leungitkeun tageus tahalli nya kumaha tahdhibun nafsi teh tahalli heng tahalli artina tahalli mapaesan hate nya ku sifat anu terpuji. Leungitkeun takabur tetepkeun tawadhu leungitkeun ria datangkeun ikhlas leungitkeun ujub datangkeun inget kana minnah kana anugerah di Allah. Urang bisa ibadah teh semata-mata anugerah di Allah Subhanahu wa taala. Sing emut kadinya. Nah eta tahalli, tadi mana geus tahalli kumaha maka jol weh berarti engke buruhan di Allah bakal tajalli. Bakal breh rahasia di Allah kaya yang urang salat teh kudu naon rahasiana bakal ku Allah diembreh
beh dituna pisan bakal tajallina berarti kumaha tajallina anu bakal ditempokeun ku Allah nya dibasakeun karomah kamuliaan ti Allah sehingga disebutkeun jalma tiasa ningal kana perkara anu gaib kayaning para aulia anu biasa teu katinggal ku batur katinggal da berarti hatena geus mencrang tak ningali karena naon rupa anu teu katingali ku baturnya. Mudah-mudahan urang sing sampai dugi ka lebah dinya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sadajan bari ceuk paribasana ayeuna urang ibadah model kieu da siapa tahu nasib si Allah da urang berusaha. Urang bari usaha. Dan pertama ya apek salat anu bener barengan ku khusyuk lobakeun pasunatan insyaallah kae ku Allah diwaris. Pasian ilham kana hate urang. Bakal disiplin dina ibadah khususna geus pangpangna salat heulaanan kitu nya anjeunkeun dina peragaan anak sing kade barengan ku khusyuk eta we diajar eta we heulaanan urang hirup teh nya insyaallah bagi merambatkan usana. Nah maka eta disebutna di mana geus tilu perkara dimiliki ku seseorang maka bahwa insanun kamilun jadi insan anu sampurna mungguh Allah Subhanahu wa taala. Nah termasuk tidak berjamaah tadi husnul muasyarah. Nah maka imam jeung makmum kudu kumaha, imam kudu kumaha, makmum kudu kumaha, masing-masing ngabogaan hadir pelaturan tertentu. Nangan sakalieun ceuk tadi lamun teh makmum malaweung atawa makmum hartina boga sangkaan bakal kaburu biasa ruku jeung si imam lantaran imam ge ceuk sangkaanana maca Fatihah maca doa iftitah heula. Kari-kari si imam teh berarti teu maca doa iftitah berlangsung we kana Fatihah da kari-kari makmum karek beres maca doa iftitah kunaon imam geus ruku. Bari surat acan. Nah, si makmum model kitu kudu kumaha? Atawa malaweung teh asa jawabanana atawa malaweung Allahu akbar batur babacaan kalah ka malaweung malah ngalamun nah inget imam ruku ka karapek aing teh keur salat tah kudu kumaha